Bongan aneh ngarebut kabogoh urang sia teh. Eh, henteu. Oh, henteu teu kumaha sia teh. Aneh sia teh ieu ngalebut kabogoh urang supaya ya agung kan. Aduh, Rahasia sia teh keplak. Aduh. Ayo. Aduh. Sia, gara-gara maneh sia teh ah. Apa cita, apa cita, apa cita? Ah, Awas ya, awas ya. ah maneh ngalawan ka aing. Ah, kayu. Ah. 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 Beres ngalah suluh teh euy. Lamun teu boga suluh moal bisa masak. Ari gas mah kudu meuli. Aduh, non ieu. Wah, aing mah baju lebaran teh kotor deui we jeung celanana euy. Bae lah. Langkung halodo, suluh gararing. Si Ucil ka mana nya euy? Biasana ka dieu nyamper ngalah suluh tapi euweuh poe bieu mah nya. Sigana mah ka kebon ieu mah ngalahui sia mah. Teangan ku urang sia ah. Ya. Ya papi ye ngawa opak ye. Oh iya nya nya. Ya ya ya. Aduh, ayam si geulis eh sip dah. Sip dah. Geulis kieu eh. Ah, bogoh ah. Pep. Ieu opak ieu beusi beak. Oh iya nya. Ieu beakeun cecep. Oh iya iya. Halo. Halo. Si Ucil ngobrol jeung saha nya? Si Ucil ngobrol jeung saha nya? Buah bebeb. Piraku setelan kitu payu ka awewe. Wah, benar euy. Bener payu ieu mah. Sahanya si Bebna sahanya tanyakeun ah. Ieu, Hah? Kade wae euy maneh. Naon kitu? Buah bebeb, maneh boga kabogoh anyar. Anya. Anjir, hade wae. Heeh. Di mana maneh boga nomor HP-na atuh? Ah, aya we. Wah, anjir gaya kieu. Rek dibere naon maneh si Bebeb? Ieu opak. Opak. Heeh. Tuh. Alah, opak dua siki mah moal daekeun atuh Cil. Eh atuh. Eta urang hiji euy. Heeh, sok atuh. Kade wae euy. Enaknya. Heeh, gratis mah. Jadi gerak. Hah? Urang minta awewe lah ka maneh. Boga teu? Boga. Iya. Ari kabogoh maneh saha ngaranna? Sopi. Sopi. Eta mah siga kabogoh urang euy maneh. Wah, sarua atuh. Sarua meureun nya. Heeh. Bener ngaran kabogoh maneh Sopi? Heeh. Orang mana? Ah, yang ieu we. Wah, aing. Wah, kabogoh urang maneh. Wah, moal Kade sia atuh. kabogoh urang. Wah, beda deui atuh. Pep. Mana itu bumi teh? Geus solokan nya. Rumah teh geus solokan. Oh, solokan mana? Ieu, nya nya. Ah. Benar ieu mah. Lalu kecolokan mah kabogoh urang. Awas ya ku urang ngarebut kabogoh urang cil. Cil, balik maneh ngarebut kabogoh urang sia teh. Eh, henteu. Henteu henteu sia teh. Deket solokan ngaranna Sopi bener sia teh. Bener. Aing. Aduh. Cepet aing kresek lah. Cep, ieu kan resek, Cep. Eh, Bongan maneh ngarebut kabogoh urang sia teh. Eh, henteu. Tuh tuh kumaha sia teh. Maneh sia teh ngarebut kabogoh urang sia teh. Aduh, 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 aduh. Rahasia sia teh plak. Aduh. Eh, ayo. Aduh. Yo, gara-gara maneh sia teh ah. Ah, ya. Ah, lebok ku maneh tah. Takaneun. Ayo. Awas ya, Cep, dibalas ya. Awas ya, Cep, dibalas ya. Ah, awas ya Cil. Sampeurkeun ku aing sia. Awas ya, dibalas ya. Naon maneh ngalawan ka aing? Ah, kayu. Ah, ah. kena ceuli, awas kerasakeun. Awas rasakeun sia balik ke imah ku aing.